Di mana hatena goreng, maka eta si jalma tuluy ka batur nganggap goreng. Sok sanajan eta si jalma jeung kahadean ka urang, keukeuh kumanehna dianggap goreng. Sabab hatena teu bener, teu beres, teu lempeng. Kitu boa-boa hate goreng mah kalau ge urang nganggap goreng boa-boa. Hirup susah nuding ka Allah. Ningang hirup senang, urang teu nuding ka Allah. Asa menang urang ta ieu di mana jalma geus hatena goreng. Aduh bahaya Bu, Pak, di mana hate geus goreng. Cing inget urang diciptakeun ku Allah. Nu nyieun surga jeung neraka teh Allah, lain ente. Cing inget urang papada jalma mah sok silih hampura. Dek dihaja teu dihaja dosana. Make jeung aya bahasa can katingali taneuh beureum dirurupkeun kata si jalma moal ku kuring dihampura. Waduh bahaya. Cinget dina Al-Qur'an. Innallaha la yuhibbul musrifin. Teresep Allah ka jalma nu sok ngaleuwihkeun. Allah we ngampura dosa sabudha laut. Cing era atuh ku Allah. Naon ari ente? Aya naon eta?